payungan, mga payungan, mga kujang tulungan, kujang kujang, mga kujang. Teras, mapa, kembali dito, kasep. Oh, mga pajangan. Bunga, oi bunga, bunga, marwah dan juta bunga, nutai apa padana. Nol, kusti, alhamdulillah. Mga, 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 punten, punten, punten. Pangagung parentos di pajangan duh hapunten tiwa ulah kirang-kirang yang hapunten kasadayana yoho supados aya kalancaran supados aya dina barokah heuh dina peuting ieu urang sangakeun heula mudah-mudahan dina umul Quran urang kacipratan bil barokah umul Quran Al-Fatihah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Aduh. Ko ari ngadoa hayang panjang ari napas geus kolot mah geus sok pahili jeung itut. Neng geulis bageur. Mangga itu orang bagiakeun pangagung anu parantos di pajangan. Sok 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 neng geulis bageur mangga ulah leleda dor ah panyak dor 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 sok. Putri-putri urang anu kareu